Bye. Action. Hari nges harujan, nges hujan teka waski bala recek. Action. Aing bohong. Siap, action. Lah, kia iya. Nggak sehujan teh bara recek. Ijin, ah. Recek kia. Tuh. Kan lentuh mah, tuh kan. Tuh. Kan lentuh mah, tuh kan. Datar cokur, tuh. Mataan. Aduh. Ngeri aing ya. Action. Kayang tedele, atuar ngalengkah teh. Action. Nempo hayam big tante nu urang di teangan eueuh rek diambikeun geus burit hayam eueuh cai mah pino tadi geus kumaha dialakeun lo tara dipake mandi mah heula ku nyai ah ya teh nanyakeun cai bari da oge teh nanyakeun cai nanyakeun hayam teh nanyakeun cai uing mah nanyakeun hayam ari sasentak teh ari ngomong tong sasentak action ye ari ngomong aja koloten tong sasentak ku nyai. Yeah. Action. Yeuh nyai, ari ngomong jeung kolot teh entong aduh puas. Entong sesentak. Action. Yeuh nyai, ngomong jeung kolot teh. Cut. Yeuh nyai, ari ngomong jeung kolot teh. Santai. Yeuh nyai, ngomong jeung ari ngomong jeung kolot teh. Ari ngomong jeung kolot teh. Entong sesentak wae. Doraka, jebret. Siap. Action. Yeuh nyai, ari ngomong jeung kolot teh, entong sesentak wae. Doraka. Kat lanjut mah usaha tuh langsung siap action pokoknya mah kadikeun mah duit uing mah kadikeun lah dia embung men ya uing geuwe deui mah eta teh antara hidup dan mati mah duit eta teh mah action tah di dieu mah karasa tiisna yeuh alah teuingan mantep teuingan euy men yeuh duh kat action tukang urut men lain nginjem duit yeah. Action aing mah nanyakeun bener-bener nanyakeun tukang urut men ieu mah kalah nginjem duit sia mah saujuan wae hirup teh ka aing teh men cut action aduh men mane mah meni saujuan wae hirup teh men aing mah bener-bener nanyakeun tukang urut lain ari nginjem duit action. Ah, enggak lah. Ulang. Aing mah itu masih mah. Action. Ah, enggak men. Aing mah horeap ngomong jeung sia teh. Aing mah nginjeuin nasi arek gua. Action. Dasar sia mah geus izin. Ari ngomong wae kalah ari ngomong. Action. Dasar sia mah izin meureun ka aing.